Binaraga Ngarera Milangkala K78 Jawa Barat, PJ Gubernur Jawa Barat Bey Mahmudin nandeskeun sakumna pihak digawe leuwih hade keur Jawa Barat anu leuwih maju dina mangpirang sektor. Salah sahijina dina sektor atikan Bey nyindekeun pangwangunan sakola anyar di 15 kecamatan anu taya sakolana sagancangna dipitembean dina taun 2025. Nalika diwawancara satu tas upacara sarta rapat paripurna mieling Bey Milangkala K78 Provinsi Jawa Barat, penjabat Gubernur Jawa Barat Bey Mahmudin nandeskeun pamarentah sarta masyarakat kudu digawe kalawan hade sangkan Jawa Barat leuwih maju timbang pirang sektor. Pembangunan kudu dilakonan bebarengan sarta rea potensi anu diguar keur pendapatan daerah. Salah sahiji anu keur memejehna dihangkeutkeun nyaeta pangwangunan sakola di 120-an kecamatan anu henteu boga sakolaan. Tapi pihakna ngutamakeun mang belas-belas kecamatan anu tacan boga hiji ge sakolaan. Tapi kakiwari eta pangwangunan sakola teh nincak hambalan detail engineering design sarta dicindekeun dina taun 2025 mimiti diwangun. Tidak punya sekolah kan ada belasan ya. Kita upayakan segera karena dulunya sudah mulai tahun depan sudah mulai dibangun beberapa sekolah. Ada dong. Kalau yang tidak ada sekolah negeri itu 120 sekian kecamatan. Tapi yang tidak ada, kita prioritaskan untuk tidak ada sekolah sama sekali. Bey nyindekeun pihakna keur memejehna neuleuman pola rukun gawe keur pangwangunan eta sekolah, sangkan ulah tepi ka patukang tonggong kapentingan. Pihakna ge memeres akuntabilitas anggaran keur pangwangunan sarta tata kelola pamarentahan anu kariksa ulah tepi ka mucungkeun pasualan dina mangsa jaga. Budi Hartati, Bandung TV.